Yang hujan turun lagi. Hop. Hujan turun tuh, hujan nyanan turun. Tapi dah nya tataralu Sumarodo. Turun hujan menikah. Tapi kena banjir. Duh bener kebenaran ay pemuda idangan euy. Nyarita tegena hate kieu tadi. Bray, aing asa ngarasa dosa euy. Emang kunaon? Wah bener gitu. Dosana ge mah gede pisan. Asli. Kita nyarita lain bahasa harita. Pas nemak langit ku paracetamol. Bocor langitna. Hujan di mana, banjir di mana. Asa ngarasa dosa ieu teh. Oh gitu? Atuh sarua orang kabawa dosa gitu, teh urang nu meulina. Asli na gitu. Atuh urang we kabawa dosa kitu mah. Kan urang nu dagangna. Nu puguh mah tukang warung nu ngajualna dengan dosanya. Ayo, stopkeun. Nah, jadi nunggu ke urang. Paparangan aku ka dieu.